Atas di mana, Mang? Ih, ngahaja ka dia kulin itu teri kumayo. Aing ek dijual teu payu ku aing ek dijieun odong-odong wae jeung pergi konten. Ih, geus ku aing supirna mah tuh yo, eta odong-odong mah. Yo. Heuh, wae saha wae nu mawa namang ke mah geus jadi mah. Jeung pargi ngonten-ngonten itu mah barudak. Ih, heuh wae. Ih, kodoyok panek dibawa ku urang tadi nama ieu teh. Engke we sakali ewang atuh sawe lamun maneh keur nganggur ieu. Ku maneh lah. Heuh bener Jat, sakali ewang jeung aing, aing teu boga pagawean Jat. Heuh, aing geus saha wae nek maona mah. Heuh atuh Mang lah, santai we jeung uing masalah Samsu sabungkus. Lain yo, aing teu butuh keur nyambungan euy. Ewang. Lain eueuh aing duit mah. Ngan sapeun teu dijual. Ih. Atuh cek aing mah jual we heuh sampo Mang. Pan aing nyambungan anak ayeuna yo. Atuh mah enggeus aing era. Uyahna minjem duit. Ih, aing tadi nama jeung ngadean ieu odong. Uyahna yo. Tah. Heuh nuhun nya yo. Heuh atuh. Aing direct nyambungan, moal lila aing. Heuh. Emang aing minjem duit, aing minjem duit calatut calatut nyambungan. Cek aing ulah ting nyambungan aing teu geblek duit. Dasar. Pak RT, odagih ayo, ayeuna pangaosan yuk. Yuk. Yuk wah ah, Pak RT. Eh, ari abah. Itu tadi ge abdi teh tos ngantosan. Sampai meh hudang abdi tos di dieu apa? Mangga caprak teh. Ngacaprak ngobrol teh teh kumaha meh hudang geus ngaraguan di dieu jeung wadaging. Kumaha urusanana eta? Eh, ari si abah. Belegug-belegug teuing ye. Ari sampai meh hudang mah. Berarti ngimpi gitu mah abah, na belegug sana abah mah. Geus kajen teuing lah eta mah kumaha Pak RT bae anu pinter. Geus ayeuna mah hiap lah beurang, ayo we ngobrol ya, beurang. Jig we bah lah ti heula. Urang mah engkek pa deuri ek jeung pamajikan bawa we wa eman ya bawa. Ya tuh yap ya, badaging, ayo. Ayo Kang. Ayo Pak. Padahal ulah-ulah lila teuing. Moal bah moal. Nyamperkeun nya. Heeh, pan aing mau heula pamajikan bah. Pan bagian ceramah meureun kali. Lain aya bagian anak Pak Ustad. Moal moal RT ceramah. Moal aduh. Oh iya maksudnya. Nya sok. Go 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 siap. Waalaikumsalam. Keur naon brek? Main game dong. Main game. LI. Wah, aing hayang dibejakeun ka indung maneh. Main lah. Sia ngamuk keur engke. Bejakeun ku aing ka siap-siap Rahul. Ngamuk mah kira-kira na? Moal. Bener. Nu bener sia teh kan. Geus zina. Naon zina kan kawasan orai sia mah. Udah tuh. Jinak. Nu bener ka dusun ka kolot nyebut jinak sih reh. Moal apa geus beja lah. Mau bejana? Ulin sih. Oh. Oh nyebut jinak dusun. Don. RT, ieu cai. Bawa ka dieu li, cairan li. Siap RT lah. Ya Pak RT, moal kajerokeun ku uing, da uing rusuh tuh loba keneh anteraneun eung. Di dieu we nya. Nelikeun we dieu. Di mana? Nganjuk we yana. Hah? Nganjuk. Aing. Wayahna. Isuk keneh aing kekaragenan indit geus dianjukan. Aing ngomong nganjuk tadi we.